Dina tingkah cicingna manehanana hiji lillah cicingna teh demi agungna Allah, demi agungna Rasulullah, demi agungna agama Allah. Tanpa aya nyebarkeun fitnah-fitnah, jadi propagator-propagator henteu. Henteu nitahan tarangke ka dulur-dulurna supaya ngaulah-ulah perang, supaya ngaulah-ulah taat henteu. Istu we ieu mah lillah tah agama teh ya, supaya bisa nganasehatan ka urang sakumaha Kangjeng Nabi nyarita ad-dinu an-nasihah. Ad-dinu an-nasihah. Cak Kangjeng Nabi ad-dinu an-nasihah. Agama adalah nasihat. Agama adalah nasihat. Agama adalah nasihat. Tilu kali Kangjeng Nabi ad-dinu an-nasihah, ad-dinu an-nasihah, ad-dinu an-nasihah. Urang geus boga agama. Agama teh nasihat. Urang kudu kanasehatan ku agama. Mun bener-bener urang beragama, nasihat agama teh ad-din an-nasihat. Agama adalah nasihat. Jadi lamun deuk nanaon teh atuh si agama teh kudu bisa nganasehatan urang. Nu mantak cek sahabat teh liman ya Rasulullah, nasihat teh ka mana? Ka saha? Cek Kangjeng Rasul lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimin wa amatihi. Nasihat teh nganasehatan menuju lillah, menuju kitab Allah, menuju Rasul Allah, menuju a'immatil muslimin, menuju ammatil muslimin. Tah agama teh supaya bisa nganasehatan. Ulah ngajualan agama. Ieu mah agama dipake tatanjak, dipake taraje, dipake tangga jang naik, naik tahta, naik harta, naik dan lain-lain sebagainya. Make agama. Agama ma an-nasihah, agama adalah nasihat. Ad-din an-nasihat, ad-din an-nasihat, ad-din an-nasihat. Mata kieu, idza nasahu lillahi wa rasul. Agama teh nasihat. Cek sahabat liman ya Rasulullah kasa lillah. Maksudna lillah teh nasihat kumaha teh? Nasihat lillah teh ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah wa wasfuhu bi sifatil uluhiyah wa tanzihuhu 'anil naqas 'anil naqais warubatu fi mahabihi wal budu min musakhat. Maksudna agama sebagai nasihat lillah menuju Allah, carana ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah, ngebersihkeun pertekadan dina sifat katauhidan. Ulah aya fil wahdaniyah dina katauhidan nunggalkeun Allah. Eueuh nu boga kakuatan kecuali Allah, eueuh nu boga daya kecuali Allah, gerak-gerak nang Allah, sagala rupa nang Allah. Geus bae pokona mah la yadurru ma'asmihi syai'un wala, eueuh anu ngabadarakeun, eueuh nu bisa ngamangfaatkeun. Iwati Allah hiji bae. Ti eueuh ka aya nu ngaayakeun Allah, geus aya nu ngahirupan Allah, geus hirup nu ngatur Allah. Sanggeus teh diatur engke urang paeh ku Allah, yuhyi wa yumiit. Ulah aya muatan-muatan nu sejen. Geus atuh kuari mah ulah boga pikiran kos kieu. Beuh, ieu urangnya. Heeh, lamun teh mah tadina meureunnanan henteu sakola mah haju teu boga ijazah, haju teu bisa digawe, beuh meureun urang susah. Tah eta ngaranna henteu nunggalkeun Allah. Dua pangeranna Allah jeung ijazah. Teu meunang kos kitu. Mata kalau lempeng wahdaniyah teu lempeng sifat wahdaniyah Allah. Hiji we di jero hate teh, Masya Allah, hese biasanya. Urang mah aya dua bae, geus kikiran bae. Nah teu? Cing cing. Mangkurani? Aya bolongan. Ayo, combong. Cara. Carana kumaha? Cokot buuk awewe set mun bisa di dieu tah. Aju asupkeun ka dieu. Aju puterkeun kitu set. Aju puter ku urang. Aju lamun eta cincin muter engke ge sia nu muter. Sia salah ngomong apa henteu sih? Tah eta coba wah ujian eta ieu. Percaya bahwa batu boga pangaruh, awas sia tah. Agama teu jadi nasehat ka diri sia lantaran kaganggu ku batu combo. Teh kebantu ku jabatan, awas aya dua di jero hate orang musyrik. Ku cam, ku combong, ku peso, segala ku keris, segala ku tek-tek bengek. Masya Allah, tak eta nu kos karena itu ngabahayakeun. Adin an-nasiha lillah, geus bersihkeun ikhlasul itiqad fil wahdaniyah. Maningan kurang ngaji wujud kidam bako mukhalafah lil sampai selesai, sampai selesai wajibna 20 mustahilna 20 sampai selesai kabagi sifat nafsiyah, sifat salabiyah, sifat ma'ani, sifat manawiyah. Ta eta bae geus supaya mantep ka Gusti Allah. Ulah aya naon-naon. Lillah. Tah lamun geus mulai urang segala rupa lillah bakal senang. Dicontohan ku sa ku Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi Musa hayang mantep ka Gusti Allah padahal mah nabi nyana kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi Daud padahal mah nabi kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi Sulaiman padahal mah nabi diangkat ku Kangjeng ku Gusti Allah kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi urang boh geus boh tanding kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi urang dasar. Urang kan can pernah kholwah-kholwahan urang. Oh, can pernah urang. Dicoba ku urang. Bebeja ka pamajikan. Neng. Kakak ngadenge ngaji aya kholwahan neng. Ayo nek nyobaan. Satu masalah. Kakak ulah diganggunya. Iya tuh moal. Geus si kakak dek di kamar ieu bae nya. Neng ulah ngaganggu, kakak moal ngaganggu. Dek nyobaan 40 40 40 peuting, kadanan di gunung di leuweung mah ieu mah dek di kamar bae di dieu. Nya mana HP? Mana HP? Bawa ka jero kamar. TV-TV asupkeun ka jero kamar. Cek pamajikan ka ngajina emang kumaha kitu. Apa bisa heueuh ieu mah dek di jero kamar bae segala rupa. Jadi nonton TV, HP di jero kamar. Kah lain kitu meureun. Ye sia nyaho naon. Weh, wae mah kholwah mah kos kitu tah. Engke dahar, dahar ge pang mawakeun ka dieu. Wah, ieu mah nu gering nangtung ieu mah kos kieu mah. Eta salah. Naon-naon kudu boga guru. Geus kholwah-kholwah teh kudu boga guru. Maksudna dek naon teh kholwah teh? Kholwah teh ya fafirru ilallah. Maksudna berangkat menuju Allah. Nek ngikhlaskeun ka Gusti Allah, ninggalkeun dunia jeung nafsu ngaranna kholwah. Ya di jero kamar kholwah nu ditinggalkeun mah teh mah ngaranna lain kholwah tah mah nyepi besi polisi. Kos kitu mah kholwah mah lain kitu deuk ditinggalkeun ye. Nafsu nafsu nafsu, makhluk makhluk makhluk, dunia dunia dunia, aingna deuk ka Allah, deuk ngageserkeun roh, deuk ngageserkeun kahayang nu tadina hayangna kana dunia supaya ngageser leuwih ka akhirat. Carana kholwahkeun kudu aya guruan. Jadi kan urang mah ieu teu ngageser-ngageser ieu. Urang mah teu ngageser-ngageser kerja di kiai kerja di santri mah rada deres gedean ka Allah. Barang jadi kiai ku gedean ka berkat. Tuh ieu teu ngageser-geserkeun. Urang teu ngaji teh teu ngaji teh. Ieu nu mantak urang ngaji teh. Gua lagi nyaho ieu loba kiai-kiai kiai. Nu jelas mah hayang ngageserkeun perasaan. Hayang ngageserkeun perasaan ulah resep bae kana dunia kumaha sih supaya resepna ka akhirat geus bisa 50% beta tek ka dunia 50 ka akhirat 50 geus lain deui. Naik 60 geus lain deui. Kobo 70 beuh geus lain deui deudeuleunana ge dedengean geus lain deui. Tah hayang ngageserkeun kos kitu teh kan kudu kholwah. Di jero kholwah teh aya riyadhah, aya tafakur, aya mujahadah tah eta teh di jero kholwah ngaranna. Ieu mah kholwah di jero aya TV. Kholwah di jero aya HP. Malah mah horenganan aya nu ngora lewat jendela goblok bareng. Tinggal nu kolot bae pan cenah teh sisirian aya awewe di dinya. Ka haji geus kataekan meureun ieu ku ari. Horenganan lain kataekan naek. Iya. Allah teh ternyata ngajar nafsu. Aya nu ditinggalkeun berarti menuju Allah. Khalwah. Nah, sorangan orang di kamar bari tafakur, orang nafakuran dunia, nafakuran nikmat. Amere Allah segala rupa maha besar Allah, ulah nafakuran Allah. Terus kebelah ditulah naik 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 karesep urang teh awak sia teh ieu teh geus sabaraha umur teh dititipan ilmu ku Gusti Allah. Anu cek Allah ulah resep dunia tapi sia masih kana resep bae kana dunia, resep bae kana jabatan. Malah masih teh kapan beureun boga ilmu teh teh jang jang jabatan, jang dunia. Nik nanaonan teh sia awak tah urang teh di jero kamar teh ngomong sorangan kos teh ngaranna kholwah. Tolol sia mah awak. Malah mah ieu boga santri teh 20 teh kuari nek dijieun yayasan ku goblok-goblok teuing sia. Nek naon maksudna? Hayang kemajuan. Maju naon? Majukeun awak sia bae geus ka Gusti Allah. Urang ngomong sorangan ka Swedan. Nek naonan teh dijieun yayasan masukan bae pan atuh jadi peningkatan. Eta mah dunia hina, dunia mah. Benta ka Gusti Allah ngalindung. Ini a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minad dunya, min syarri dunya. Kunaon haji kuari dipupuk jadi haju ngagedean dunia, goblok si awak dikampak si kuaing. Tolol-tolol ting. Tak urang keur kholwah teh kos kitu tah, ngomong sorangan. Nanaonan atuh si awak. Baladieuna lain haju resep tambah ka Allah, haju resepna kana dunia sia teh. Ku batur mah di kiai-kiai, malah ku batur mah di hebat-hebat horenganan cak Allah mah sia teh bajigan goblok beureun sia. Tolol manusia. Aki-aki goblok tolol. Goblok sia. Teu nyaho diri sia goblok tolol. Bangsat sia. Atuh kunaon nyana nu sasada tolol. Ceuh, ieu keur ngomong ka mana sakanyana tolol teh coba eta. Ye, orang bangsat beneran. Engke timbul tah bakal tetap timbul nikmat ngeunaheun Allah kan nu mere. Engke bakal Allah nu mere rasa makan ti Allah. Mulai kuari bener tadi kitu-kitu mah ku urang dikitu-kitu ku urang. Hina dihina hina hina hina. Aya engke Allah mere mungkin seminggu, sebulan, setahun aya. Set. Terjadilah pandangan batin orang nya hina dunia. Maha agung Allah, maha kawasa Allah. Urang kan minta ka Allah, tunjukkan Gusti kemahakuasaan Gusti. Ja ieu teh abdi teh dadamelan Gusti, nafsu teh ti Gusti. Abdi hayang ieu hayang itu teh tidak nafsu, nu nafsuna didamel ku Gusti. Gusti teh maha gagah, maha sagala-galana. Piceun atuh Gusti ieu teh nafsu-nafsu abdi teh ka Gustikeun. Lamun urang terus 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 dibereng ke Gusti. Set. Indah di umat geus. Teu hayang babaturan ngajak ge geus. Titit. Titit. Aman ieu mah haji. Titit. Geus tah teh heula bae. Eh, hayu geus ka dieu. Titit. Ayu hayu ayu henteu teh geus kitu. Emang henteu geus teh heula bae. Ih, ieu mah kauntungan. Lamun ieu urang berangkat ieu poe ieu urang meunang 10 juta. Ah, saleng kadok. Henteu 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 geus teruskeun bae, teruskeun bae. Teruskeun bae. Terus terus geus hayang. Bener tah? Geus tangan nu sejen bae. Geus henteu naon teh. Batur geus bingung. Kok jadi kos kieu nya na? Tah, nya geus sorangan bae di kamar. Kebal-kebal mancing ku sendal ke. Atuh ulah tolol, tah mah lain jurusan.